Jawa Barat, PUTR. Pak Kades. Gagah ya. Ya, Kepala Dinas PUTR. PUTR. Pekerjaan Umum dan Tata Ruang. Oh, kunaon nu datang anak onong. Aku teh sami, Pak. Naon? PUTR. Naon teh? PUTR. TR. Heeh. Tata Ruang. Heeh. Kunaon sanes, Pak? Naon? Penata Umum. Ya Allah ya Rabbi. Ya penata umum mun maneh jadi kepala dinas sampai jalan rusak. Nah, apa? Eta huntu kitu. Ya itu ah. Kami PUTR sana. PUTR. Penata umum. Heeh. Teteh Rana, Pak. Teteh Rana ada di belakang. Wow. Kamu kenapa ya ditanyain janda terus? Apaan? Sahur bapak oke. Naon? Janda-janda itu harus diurus. Janda tua kita santuni. Janda muda kita kawini. Aing rangsak aku. Lupa-lupa tuh. Tapi harus ingat ya, banyak janda akibat perceraian mengakibatkan kemiskinan. Eta paling satu juta. Nah, itu satu juta sih ulah aya. Ayeuna aja lalaki loba nu kajadian kieu ya. Lalaki ngawin awewena, boga anak kedua. Tinggal ke bener kawin deui. Eueun nu tanggung jawab. Terus jadi miskin. Budakna teu kaurus. Imahna teu bayar listrikna. Mangka ke wajar lamun terus jadi ngabondon. Eta teh akibat lalaki-lalaki durjana model kitu. Heeh, durjana. Lalaki model kitu teh geus teu meunang aya di tanah Sunda. Haruksak. Bener. Kurang ajar. Awewe. Akta perceraian di pengadilan agama mahal 5 juta eta teh. Goblok lalaki gitu teh. Nah, asa ka aing mah. Aing tadi wasingan hukum. Siapa teh? Tapi dan kitu abi mah. Asia. Itu eta mah pancarita umur wungkul. Tapi faktana kumaha? Maneh ngareuneuhan urang Subang. Boga anak lalaki hiji. Beres yang ngareuneuhan deui urang Sukabumi. Dua jeung eta mah. Boga anak lalaki hiji. Dar deui ngareuneuhan urang Cimahi. Pasti we. Boga anak lalaki hiji. Dar ngareuneuhan deui urang Banyaran. Boga anak lalaki hiji. Dar ngareuneuhan deui urang Majalengka. Boga anak 2. Genep sia dirinya kabeh anak sia. Anak sia genep ti sabaraha majikan? 5, Pak. Ini laki-laki perusak wanita. Tidak, Pak, saya penyayang, Pak. Kalau menyayangi kenapa kau tinggalkan? Bukan, dianya mungkin bosan, Pak. Bosan bagaimana? Ya mungkin merasa tertipu, Pak. Coba kamu itu sedikit mikir. Mikirnya kemana? Coba mikir dong. Coba apa sih yang kau banggakan dari wajahmu? Ayo teh rakyat aing goblok. Nah, jadi kamu tahu nggak? Siapa? Lebih terhormat laki-laki yang ditinggalkan istrinya menikah lagi dibanding laki-laki yang meninggalkan istri. Bukan kesan tapi nah jadi pertanyaan kunaon itu trauma itu trauma saha? Eta sugan sanu trauma mah eta urang. Iya, urang mah untuk kawin itu lain urusan trauma. Oh, lain. Naon? Lain urang mah. Hadi dina tuh hareupeun eta. Lain.
Urang lain urusan trauma. Urusan boga budak awewe nih yang leutik kene. Engke lamun geus gede bapak anak kawin deui wajar leutik kene aing embung mangterekeun anak aing. Nyangan nu jadi pertanyaan apa kunaon kita sok curhat di mana-mana. Aing matara curhat tara. Aing unggal poe ngadekeun curhatan unggal poe kuat ngaberepet tuh tadi geus ibu ngecurhat depan aing. Aing matara curhat pamimpin malain curhat menerima curhatan dari warganya. Tapi kan siapa pamimpin curhat na medsos segala diomongkeun urusan pribadi lain pamimpin nu kitu mah tuh eta mah emak-emak. Ngan curhat apa antara teka ciri kumaha curhat teka tingali kumaha di dia medsos di banner walau bawa pisan ditempelkeun sapanu KDM bapak aing nya KDM bapak aing naon hartina KDM bapak aing teh bapak rakyatna Jawa Barat urang Jawa Barat teh boga bapak ngaranna Dedi Mulyadi mun susah aya Dedi Mulyadi aya kriminalisasi aya Dedi Mulyadi imah rugrug aya Dedi Mulyadi gering aya Dedi Mulyadi boga bapak nya bapak aing nama ya Aisyah naon KDM na aing mah Aisyah KDM naon Aisyah KDM teh naon naon singkatan naon Aisyah Kang Duda Merana Aisyah lain Kang Duda Merana KDM teh naon karena laki-laki durjana ku aing mah sikat ulah tuh ulah tuh balik ku aing engke ya dengekeun engke teh ditataan ieu engke urang mah terkoneksi KKB kepala desa di Jawa Barat teh aya ieuna aya sistem aplikasi. Jadi mun aya lalaki kawin lapor ka kades ke dibaca riwayat lalakina aya di nu daftarna ke begitu rek dikawinkeun diumumkeun heula ta calon panjikeun teh tapi salakieun maneh ninggalkeun anak di dia pamajikan nu teu diurus ieu langsung tong dibere surat pengantar kawin deui asupkeun ku aing ka Jatiluhur. Masya nyamuk lah nama ngan rek janji janji naon wah kawin cerai deh ya terus rek kumaha nyare kawin we maksudnya kawinan dituluikeun jeung ieu kitu geus teh jeung sia mah ningali penyanyi aing sia mah teh kaop sia mah teh kaop sia mah naon sih aduh teh sia mah teh kaop sia mah ada ngaburingnya ngaburingnya huntuna sia mah naon nih sok itu ya eta bejakeun ka Asep Guru jadi anggota dewan tong wakaf bager deui sia hutang kebon manggung ge can kabayar nya lah alhamdulillah naon sia teh nu bono itu ada teu kudu aduh kumaha emang kan bisi penasaran ya bisi penasaran teu kudu kumaha tah kieu sound system teh ya kada ulah dirobah-robah deui alus ya anu celi aingna awas ya dirobah deui sukan emang kunaon pasti aing dileungeun sia jeung leungeun kanaya ya Allah ya Rabbi siga Afrika jeung Eropa naon maksudna pasti aku tuh kan ada daya kanan sini dan nyepengan lain uing tinggal maneh aduh kalian ini aing pribadi mah ngambek kasih ya nah kunaon tuh ya baju menambah belikan aing minyak wangi ti aing wedak ti aing kakak salon menang aing sia nu nyabakanan goblok ya beli bade sok semua itu ada yang mah nya Udin Sam
tuh nu ngajak nanti manena Ayo gak sedih kali putri jeung anak monyet. hebat tong belum wae